naon rata-rata hayam entong can dipararaban. Ah, cara rape teh aing. Alah, entong teh keur kawin euy. Alhamdulillah geuning tereh boga anakna ieu teh rek nogan ieu. Aduh. Sok lah. Sok tong lalila teuing atuh lah. Beh tereh ngeunogna. Regreg. Ah. Ngagolakeun heula ieu yeuh parabna ieu. Anjay. Ah, baranahan sia. Ngeunah teh ieu. Jual teh lebaran dia Bandung ah. Oh, keur ningali entong kawin kan? Heueuy, bita dia nama euy. Eh, sia, keur ningali entong kawin. Heeh, nya ke bita. Paing beja-beja sia dulu. Naon sih teh? Paing beja-beja. Naon sia? Apaan? Dom. Eh. Wah, genahnya jangan kira ngopinya. Ngopi ya. Iya, emang teh kadon minta kopi, aing keur kopi hiji-hijina deui aing. Ngeunah aing teh. Heuh, deui urang bae urang. Miakeun bae. Bisa mati urang saya sakitu. Pahamnya. Yo, lu nagih atuh lah. Oh. Pada sing dia mah nu nagih geura teh. Ayo sebelah ulin ka si sono ya. Sugan aya lah kesulitan teh dia na raya. Ubar hiburan ubar aman lah geus eueuh. Som. Ah, Mang Kades. Men. Ampura ya. Ka saha ieu? Kamu sebut tuh. Saya saya. Babaturan. Oh, Sehat kan? Mereka kasih income. Mana dia? Nempel teh kalinya ka tukang rek maraban entong ngomong naon gitu. Bukan entong juga. Boga. Oh, Boga kitu ge gerakku. Mana teh boga entong rek maraban entong. Tang lah kitu itu. Kan teh kali lah kan di tukang dinya. Ka dia bernya. Oh, hampurannya min. Moal lila dong kopi sencam. Nah, teh kadang ngopi heula ieu. Mana nawaran kopi ngan sakitu teh sopan. Sugannya namahan deui. Engke lah ka dedenya. Siap, siap. Min, min. Waalaikumsalam. Com. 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 Kemana sih? Com. Udah, entok lagi. Com. Oh, si Com na bro saya panggil badas benang terubah ramana lah. Terus ya. Aman, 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 aman. Gimana? Oh? Ya, barudak orang beda-beda. Baru, baru gue orang. Put. Terus Mang Com. Nah, Mang Com Mang kira ulin teh. Ya kumaha iman? Oh, akan tadi teh urang teh ulin ka dinya nya. Pere keur ningali ieu, ningali entong keur kawin. Wow. Astagfirullah. Oh, akan tadi teh keur ieu, keur ningali naon? Entong keur kawin, urang digeroakeun. Nah, atuh mudah ka urang aing reuas. Si Com asli orang masa percaya si Com bisa gitu dia. Bener, mulai si aku teh gitu kan jadi penasaran nih, jadi pemikiran ya. Men. Main kali barudak ke. Sudah bersampun dia. Oh, Cangklak budak teh. Oh, ieu teh eta Mang Kada leangan Com. Naon naon naon? Eta teh leangan teh. Urang teh makanan entong teh. Kamana deui anak? Tadi teh makanan entong. Coba. Eh, Min, Min, ngapa Min? Naon naon? Ngapa ya saya berat euy. Harus guna dirinya sama mau. Sirahna aing mah siga nu make helm gede. Sudah sok Tommy lagi. Masa barahaeun kudu mau ge. Mana sih kau? Bel! Tuh. Naon, Com? Kita orang, Com. Ampun, Com. Aslina. Bel! Kunaon ai maneh? Wah, itu siapa barudak teh tuh. Ampun, Com. Com. Ampun, Com. Ampun, ah, mana pun jadi kecil ka urang. Asia, beunang ku aing. Ampun, Com, ampun, Com, ampun, Com. Ah, Mang, milu si Com gelo memberi. Ayo, kela, kela. Anjay. Asia. Kunaon ai si Adelnya, jiga nu sarap. Wah, itu baik barudak kok sia. Eh, si Apun. Eh, tadi kabuktianana nih. Di mana ieu? Biasa, urang diberi si Encom. Kan bisa si Encom. Ngabrik Encom, nah kunaon si Encom? Ya, tina masalah kagem geurekeun ku barudak ku si Apun jeung si Dom. Keur poe entong kawin. Kira aku asli na gelo. Asli. Jadi sok laporan balik kopi lah, urang lapar lah. Kang, Menghormati keneh. gehu ya Kang. Ah, yang jajannya. Teh gehu. Geus moal nyangan deui ieu mah. Loba nu sapalnya. Heuh, ah tenang. Ya. Adel, aneh, benernya cek urang ge urang tara bohong, cek aneh. Gagal, dan ajab dah. Bet lawan pentongnya, pentong ajab atuh. Benernya. Coba bener. Emangnya bener naon ieu? Iya, lau. Ah, Si Ancom. Nya gelo cek keneh kan biar nanyakeun ka imah urang dieu. Kalau toki mang Mereka yang Adel malahan mah. Oh, urang nu keur bebeakan tuh. Laku pakai susu si Com. Jadi nu gelo teh saha ieu teh? Si Com. Sama barudak. Naon ngomongkeun naon tuh barudaknya? Bener ya mah. Aji. Goblok. Ngomongkeun aing jangan gelo. Wah, anjing kenal ieu mah. Wah, aing sakalian kagok gelo ku aing ye barudak ya. Del. Anjing. Ah, sukunya si Incong. Ah, goblok anjing betul gelo ku aing kagok gelo sakalian sia. Ka mana sia, Bang? Oh, sia. Ah, aing euy. Itu gelo.